Bismillahirrahmanirrahim. Faba'da asobatin nasabi. Tuluy eta tetep dina sabadana asobah nasab. Asobatul wala'i ari asobah wala. Asobah ngamardekakeun berarti nya wa huwa sareng ari asobah wala teh muktikun eta anu ngamerdekakeun dakaron eta lalaki kana bukti gitu muktikna teh au unsan atawa awewe. Faba dal muktiki tuluy eta tetep dina sabadana muktik dzukuru asobatihi ari pirang-pirang lalakina asobahna itu muktik duna inasihim henteu pirang-pirang awewena itu asobatih. Wa yu'akhiru jeung diakhirkeun huna di dieu saha aljadu aki anil akhi ti dulur lalaki wa ibnihi jeung ti ibnul akhi anak lalakina dulur lalaki. Pamuktikul muktiki tuluy anu ngamerdekakeun si muktik. Pa asobatuhu tuluy asobahna itu muktikul muktik. Palawi jitama'a maka lamun pakumpul sahabanuna wa banatun au ikhwatun sahabanuna pirang-pirang anak lalaki wa banatun jeung pirang-pirang anak awewe au ikhwatun atawa pirang-pirang dulur lalaki wa akhwatun jeung pirang-pirang dulur awewe patirkatu maka ari tirkahna lahum pikeun itu banun jeung banat lizakari eta tetep pikeun lalaki mislu hazil ungsayaini ari bagian dua awewe wafudila jeng dilewihkan saha azakaru lalaki bizalika kalawan itu mislu hazil ungsayain lihtisosihi karena tangtuna itu zakar biluzumima kalawan mistina perkara layal zamu anuhun temisti iya umate alungsa ka awewe minal jihadi nyatana tina jihad wa ghairihi jeung yanti itu jihad wa waladubnin sareng ari anakna ibnun anakna anak lalaki kawaladin eta sapertikeun walad anak wa khun liabin jeung ari dulur lalaki anu sabapa wungkul ka ahin eta sapertikeun dulur lalaki li abawaini anu saindung sabapa bima dina perkara rukiro anu geus dicaritakeun itu emak. Paslun pibayani usulil mas'alati. Paslun ari ieu eta hiji pasal pibayani usulil mas'alati tetep dina mertelakeun pirang-pirang asal masalah. Aslul mas'alati ari asal masalah ada ru'usi eta bilangan pirang-pirang sirah ahli waris ingkanat lamun bukti saha al-warasatu pirang-pirang ahli warisna asobatin eta pirang-pirang asobah. Kasala sati banina seperti tilu pirang-pirang anak lalaki au akmamin atawa pirang-pirang paman. Pa asluha maka ari asal masalah nate salah satun eta tilu. Wakudiru sareng dipastikan. Saha azakaru hiji lalaki un saya ini kana dua. Awewe ini jitama'a lamun pakumpul itu dua nana. Ayah sinpani tegesna itu dua golongan min nasabin tina nasab. Papi ibnin wa bintin. Papi ibnin maka dina hiji anak lalaki wa bintin jeung hiji anak awewe. Yukosamu dibagi ke naon almatruku tirkahna mayite ala salasatin kana tilu bagian. Lil ibni tegasna ka hiji pikeun ibnun isnani ari dua bagian. Nal walil binti jeung eta tetepikeun bintun wahidun ari sabagian. Wa makharijul furudi sareng ari pirang-pirang tempat kaluarna furud teh isnani eta dua wa salasatun jeung tilu wa arbaatun jeung opat wa sitatun jeung genep wa samaniatun jeung dalapan wa isna asyara jeung dua belas wa arbaatun wa isruna jeung wa arbaatun jeung opat wa isruna jeung dua puluh. Hiji masalah dua dua masalah tilu tilu masalah opat opat masalah genap lima masalah delapan genap masalah dua belas tujuh masalah dua puluh opat tak gitu. Paingkana maka tos cekap